Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wayah kieu kanggo sadayana sobat YouTube Niko Entertainment. Mohon. Tepang deui sasarengan sareng aya Aawei, mohon dikendang. Fans Aawei mana suaranya? Aduh, kaleresan seueur pisan nu naroskeun. Aya anana oge di organ ahaji nana, mohon insyaallah tahun payun munggah haji, amin. Duka naik haji ya tapi. Oge aya di snare Awawan, mohon mungku margin teh nyandak alat janten bagian nongton. Mohon. Aya hiji tembang spesial kanggo sobat YouTube Niko Entertainment sadayana, aya nikmat duriat. Tong hilap, like, subscribe, share sareng komen, mohon. Share saseueur-seueurna YouTube channel Niko Entertainment. Ayo nikmat duriat. Hayu Aa. Ciamis di Pangandaran, anawe pengen saking Mararaja.
Biarpun mendung, ayah hiji tembang spesial di albumna Bunda Dati Kurnia bangetannya mohon. Ayah tembang nabongana spesial kanggo fans YouTube sadayana. Tong hilap like, comment, subscribe, sareng share saseueur-seueurna. Super spesial kanu nuju tuang leueut wae mohon dipalihan payun. Ayah bongana, urang pasihan Haji Ayu. Terima kasih.